Cepat tuh deh, Dede kunaon meuni nangis wae. Bisa peupeting teu bobo. Kunaon nang budak meuni leweh wae meuni harewang ngadengena tadi kan mama kan. Duka mah oge teu terang teh wawangi nangis wae si Dede teh duka kunaon. Jik bae neng mah kaditu istirahatkeun we ngagoler. Bae si Dede mah jeung mama heula weh. Leweh wae maneh mah jeung indung maneh mah heran. Jeung nini mah jempe. Kamana indungna ce eta budak teh mah diasuh wae ku didinya. Uyuhan aing mah daekan maneh ce dijajah ku minantu. Heueuh ce da indungna mah pangedulan, pagaweanna teh sare jeung sare we, ayeuna ge tingali tuh keur sare. Budak teh da leweh wae jeung indungna mah da diteteundeun wae di kamar, disirengkeban we di kamar. Cek urang mah bawa kaluar tingali jeung nini mah jempe geuningan. Ongkoh cek manehanana tadi urang teh tah istirahat, teh tah ngagoler. Ka batur ngomongna kalakah kitu. Asa serba salah pisan di ini.